Jelema nginum doang temam, jelema mam doang tenginum, jelema bisa mam jeung bisa nginum, jelema bisa nginum bisa mam tapi teu bisa es dibawa ke dokter. Jelema bisa mam bisa nginum bisa es tapi teu boga pamajikan. Rugi deui mah. Paman rogiba an sunati palaisa mini al hadis. Wa qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ya jamilu ya jamilni ya zal jalali wal ikram. Bil fasahati wal balaghati wal bara'ati wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Birriqatir rahmatir rahmati summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila dzikrillah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin qad daqat hilati adriki ya Allah ya Rasulullah minal ilmi wa ilmikal laduni min ghairi ta'abin wa la masyaqqah. Amma ba'du. Tipayun mangga urang sadaya muja ka Allah anu maha kawasa, muji ka zat ilahi Rabbi Allah anu maha suci, anu parantos ka urang sadaya mapari nikmat-nikmat anu sanes hiji teu bisa diuji. Samalah lamun ku urang rek dihitung nikmat anu parantos dicurah limpahkeun ku Allah Subhanahu wa taala ka urang sadaya ieu moal kahitung sakumaha dawuhanana wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Wassalamualaikum laki-laki leuleus mau diterima publika. Jika engkau akan menghitung nikmat dariku kata Allah maka tidak akan terhitung. Silahkan ambil kalkulator, silahkan cari mesin ketik yang tentu tambah canggih, zaman sangat canggih. Hitunglah nikmat dan nikmat dari Allah Subhanahu wa taala, tentu tidak akan terhitung. Ketika bicara nikmat kecil saja seakan-akan kita tidak bernapas, seakan-akan kita bahwa kita hidup tidak dengan napas. Mari kita hitung napas kita selama satu hari satu malam 24 jam. Kahitung moal kira-kira ku atau saja kita berbicara tentang nikmat dari Allah, tentang bagaimana kita mengatur napas masuk dan keluar napas. Mari kita sama-sama dengan hitungan saya 3 kali, mari kita atur napas kita. 1, 2, 3. Engap. Lamun Allah nu teu ngatur. Bentar ngaranna aya. Umat tadi na tangaran bentar sugan kula Ki Iksan nu rek nangtung. Orang kula. Hadirin sadaya doakeun ku sadayana abdi jarah bulan mulut kamari. Nepangan guru di Paliwetan eta abdi meunang nangaran eta. Berat hadirin sadaya eta meurang ngaran berat. Kudu bae ka hiji. Sebagaimana malam kemarin kita ngaji di sana, saya membadali guru kami semua ya, bahwa nama itu adalah Masya Allah. Seseorang tentu yang namanya manusia punya nama, apalagi manusia, kucing saja punya nama. Ya, maka nama harus nasarub dengan seorang yang sebetulnya, Bapak. Ini Masya Allah. Hadirin yang saya hormati adalah Sahibul Bait, guru kita semua Syekhinal Kiram, Al-Mukarram, Al-Mu'azzam, Al-Alim, Wal-Alama.
Kiai Tohiri SPDI beserta keluarga yang saya hormati dan mudah-mudahan Allah muliakan. Yang kami hormati pangarsa Abah Anuti Masjid At-Taqwa, guru kita sekalian. Yang saya hormati para asatid yang ada di Rancaluluk dan Babakan Kaweni, para ajengan. Yang saya hormati Bapak BPD, ketua dan anggota yang baru saja memberikan motivasi kepada kita, khususnya kepada keluarga Al-Mukarram. Yang kami hormati Ketua DKM Masjid Al-Falah, Ketua DKM Mushola Al-Mubashirin, beserta anggota, beserta para jamaah dari masjid dan mushola yang ada di lingkungan Kampung Rancaluluk dan Babakan Kaweni. Tak lupa Pak RT, Pak RW, tak lupa pembawa acara, tak lupa kepada seluruh dan segenap warga masyarakat di KRT-an Rancaluluk dan Babakan Kaweni yang saya hormati dan mudah-mudahan Allah muliakan. Amin ya Rabbal. Hadirin sadayana, cunduk waktuna ninggang dina mangsana. Takdir tuh bisa dipungkir, kodok tuh bisa disinglar. Urang hirup teh terlepas tina naon disebut la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Tenggorokeun urang manusia hirup lengkah tuh parepulah manusia urang sadayana, sedangkeun tatangkalan ayu anu disebut benda mati umpamana atanapi batu disebut benda mati, itu tidak lepas daripada aturan Allah Subhanahu. Di antara orang syukur ka Gusti Allah wong ieu teh anu mana urang sadayana parantos dikersakeun ku Allah calik di hiji tempat anu mulia munggu Allah. Anu teu aya duana, hiji tempat anu sangat mulia, di mana di eta tempat diayakeun mudzakarah, musyawarah, sekaligus dikaji keilmuan. Kuwasilahna tangtosna guru urang sadaya ngayakeun syukuran walimatun nikah anu parantos dilaksanakeun akdun nikahna di Bengkulu sasih kamari mangkukna. Alhamdulillah Kakanda Sahril Mujadi MPD Sinareng Teh Siti Rohayanah SPD parantos salamet pernikahanana. Ayeuna ngayakeun syukuran, urang doakeun muga-muga putra guru urang Kakanda Sahril Mujadi MPD sekaligus Teh Siti Rohayanah mudah-mudahan ku Allah dipanjangkeun yuswana, diberkahkeun kahirupanana, panjang jodona, sakinah mawadah warahmah, hirupna rumah tanggana harmonis, kalayan mugia rumah tanggana mampu nyonto nulad tur janten teladanana yakni Kangjeng Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, sehingga mampu nyiptakeun rumah tangga baiti jannati, rumahku adalah surgaku. Amin ya Rabbal. Salajengna syukuran anu kadua sakumaha ku urang kakuping di atas nami Sohibul Maksad tadi, yakni syukuran ku ayana Allah Subhanahu wa taala parantos masihan kalangsongan, kasalametan, kalancaran, sehingga Pak Ustadz Tohiri ngadidik putrana teh parantos Masya Allah sukses, sehingga bukan gelar sarjana S1 saja tetapi langsung diambil S2-nya. Alhamdulillah Kakanda Sahril Mujadi mudah-mudahan diberikan keistiqomahan, mudah-mudahan manfaat ilmunya untuk pribadinya, khusus bagi kita yang ada di desa Perdana. Amin ya Rabbal alamin. Kedua, Ananda Muhtaram ya, yang sudah selesai melaksanakan pendidikan sehingga mendapat S1 yaitu sarjana ekonomi. Mudah-mudahan beliau juga Allah berikan itu kemanfaatan ilmu, keberkahan ilmu. Amin ya Rabbal alamin. Dan insya Allah kurang lebih setengah semester lagi yaitu Ananda Muhtadi akan selesai
pelaksanaan S1-nya. Subhanallah hadirin. Apa yang disampaikan oleh tokoh kita tadi kita bangga. Yang seharusnya Kang Sahril itu lihat saya dulu tuh kalau mau S2 tuh. Saya kan belum S1. Yang satu berikan kepada saya, beliau satu saja. Ini diborong kabeh. Ya kita lah kebagian. Ah iya nyali punten jangan kamar itu. Masya Allah. Tapi tentu orang Ranca Luluk masih sangat berharap dan panjang harapan dan punya cita-cita yang tinggi. Himatul ulya minal iman, cita-cita tinggi bagian daripada iman. Orang tidak punya cita-cita, tidak punya iman, atau hilang setengah imannya, maka hadirin sadaya jalma anu boga kahayang eta ciri-ciri jalma anu boga iman. Yuk tinggal orang tuturkan, tinggal orang buktikan, tinggal orang contoh. Cek ketua BPD isukan kula rek kaolan rek mawa embe ka Pak Ustaz Tahiri, kula rek tatanya kumaha carana eta mampu nyukseskeun anak-anakna. Urang toong BPD mau embe mau isukan. Baringan mon kaburi. Masyaallah. Syukuran selanjutnya Bapak Ibu hadirin yang saya hormati. Masya Allah. Dengan senang hati, dengan gembira, yang tadinya lelah jadi lillah. Yang tadinya lelah begitu Allah pandang diberikan dan dibalas dengan kebanggaan dan kebungahan kegembiraan. Masya Allah hadirin sadaya. Ingat sanyana manusia kabeh bakal diberi pahala tina naon anu geus kumanehna dikerjakeun anak. Mau lepas dirinya. Lamun leutik maka leutik pagawean anak pahalana upahna. Lamun berat tentu bakal berat. Tentu bakal hebat hasilna. Ieu al ajru biqadri ta'ab, pahala tergantung kana kapayahan anak. Penting ieu nu HS biasa, tentu pahalana biasa. Tapi lamun urang di dieu memeh HS bawarengan di tempat anu ieu maka pahala luar biasa. Amin ya rabbal. Bapak-bapak yang luar biasa. Apa biasa di luar? Tingtor. Belum cuma biasa di luar. Kasihan deh lo. Masya Allah. Malam ini kita akan melaksanakan beberapa hal yang kaitannya tentu dengan tujuan kita masing-masing ingin melakukan yang terbaik buat kita dan buat keluarga kita. Sudah banyak bukti, ada contoh dari guru kita. Bapak-bapak hadirin jemaah pengajian yang saya hormati. Boleh kita bicara? Tidak ada batas tentang bicara. Diplomasi silahkan, tetapi yang kita cari adalah bukti. Malah jalma ukur loba ngomong, Masya Allah. Disebut nuedan bisa jadi. Tetapi lihatlah baginda Rasul Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bukan syarat bicara, tapi dia memberikan teladan dengan tingkah pola dan gerak-gerik beliau dengan akhlak. Ini salah satu yang dibuktikan dan kelihatan oleh kita, bukti nyata guru kita telah memberikan contoh yang terbaik buat kita. Bukan saja memberitakan mengajak kepada masyarakat, tetapi beliau sudah memperlihatkan bahwa beliau sendiri sudah sukses mengurus anak-anaknya. Jadi itu bohong disebutkan. Penting iya paling penting orang sadaya mubtadal halna akdu nikah atanapi walabutun nikah, tetapi pada dasarnya ajas anu paling penting, hikmah anu paling penting adalah semuanya dengan tujuan dan maksud. Kalau kita akan ingin berhasil harus dengan ilmu. Maka malam ini yang terpenting adalah kita mencari ilmu. Jadikanlah pergaulan sebagai madrasah kalian. Jadikanlah pengalaman sebagai guru. Ini adalah bagian daripada agar kita senantiasa mengambil hikmah. Khutil hikmah walau kana fi pamil bahaim. Ambillah hikmah walaupun itu dari semacam cangkeme serigala atau cangkeme hayawan. Apa maning kita di antara manusia. Hadirin yang saya hormati. Sebetulnya saya tidak pantas berbicara di sini. Kenapa? Karena memang di depan kita ada seorang dokter.
S2 itu dokter, Pak. Mungkin nanti profesionalnya mudah-mudahan Pak Mutadin, Pak siapa, Pak Saril Mujani itu menemukan satu hal menjadi profesor. Amin, Pak Guru ya. Amin ya. Cek Pak BPDT ama nun jauh di sana deket ka Bedug jauh ka Bedug deket ka Bedul kampung Rancalulu babakan kaweni teka sebut hampir dina peta, tetapi setelah menerurkan dan telah memperlihatkan generasi yang sangat cemerlang. Amin. Ya Rabbang. Bapak-bapak, saya kira yang namanya emas tidak akan mungkin dianggap berharga bagi orang-orang yang tidak membutuhkan. Walaupun intan berlian tidak akan bangga dan dia tidak akan mengambil secara istimewa apa yang namanya intan berlian karena dia tidak butuh. Tetapi manakala gedebok, tetapi manakala hanya sebatang pisang kepada orang-orang yang sedang dia yaitu keadaan di dalam apa? Kalelep. Ada saya mati ngomong itu panggil ya. Capean yo. Mong Indonesia dongunya panggil Jawa udah becus. Gado-gado beh. Tapi hanya sabatang pisang bagi orang yang sedang terlelap. Terlelap salah tuh. Kalelep Sunda mau lebih bahasan. Kalelep kerngojai seakan-akan dia sangat butuh sekali. Urang Raja Lulu, urang babakan kaweni, urang perdana, moal daekeun intan berlian teu butuh. Naon sebabna? Teu ngarasa butuh. Teu ngarasa butuh. Masya Allah, tapi pikeun jalma anu ngeun ukur sabatang cau, manehna keur kokojayan baru jeng butuh maka diambil. Mari kita lihat contoh ini buat kita sekalian. Kebelan baru berecain mah. Hadirin yang saya hormati, tentunya sebelum saya menyampaikan hal-hal yang kaitan dengan agama, dengan kenegaraan, saya mohon doanya. Bapak Perdana ieu sekali deui desa anu nomor hiji di Kecamatan Patia jeung Sukaresmi. Abdi terus lalang melintang. Ayeuna aya generasi urang aya Guru Muhtadi. Besok saya akan menghadiri diklat SAR Ansor Banser di Kecamatan Sukaresmi yang beliau adalah sekretaris panitianya besok pada Jumat. Dan kalau bapak-bapak ingin tahu bagaimana keadaan di Sukaresmi, insya Allah Guru Muhtadi tahu, Pak Guru Iqbal tahu. Alhamdulillah. Jadi perdana ieu teu tinggalin teuing. Jeung doakeun ku sadayana aya 2 kekosongan di daerah urang di kecamatan urang, hiji pengurus NU ketuana teu aya, kedua MU teu aya. Dan camat pun sekarang sudah tidak ada. Pensiun. Jadi urang eta teu boga camat kuari. Tinggal kita bersama-sama bangkit. Ya ayuhal mudassir, kompander, orang calon gua HS bae. Bentar gua aing. HS bae. Tinggal batur geus di luhur. Udang gabehan. Wahai yang berselimut, bangun kalian. Mengapa kau diam semuanya? Cari cikuran, cari. Oh, lain kula tan ngomong lagi hadam berendu. Kaget kula lagi. Bangun, bangkit. Apa dan seperti apa meraih semua itu? Cukup kurang HS, cukup kurang hayal, wahai pemuda. Tidak cukup itu, tidak cukup. Tapi engkau harus belajar bangkit. Ta'alam fa'innal ilma zainun li ahlihi wa badlun wa unwanun likulil ma'amidi. Siar ilmu sebab ilmu. Cari sing baik. Oh, seru kalau gitu bisa kapok. Sampai dia guys.
Siar ilmu sabab ilmu fa inal ilma zainun li ahli. Hoi. Apa ais, Pak? Sabab ilmu jadi perhiasan anu nyarna. Lain saletik hadis Rasul. Samalah hadis Rasul lain nyebutkeun deui fardu tapi paridotun pikeun jalma-jalma nyar ilmu. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimah. Cek santri teh mah faridatun saged mubalaghah sangat bisa diwajibkeun pikeun kumul muslimin wal muslimat nyiar ilmu. Naon sababna? Cek Kangjeng Nabi, man arada dunya fa alaihi bil ilmi wa man aradahu ma fa alaihi bil ilmi wa man aradahu ma fa alaihi bil ilmi. Man arada dunya fa alaihi bil ilmi wa man arada al akhirata fa alaihi bil ilmi wa man aradahu ma fa alaihi bil ilmi. Sajalma anu hayang bagja dunyana jeung ilmuna, sajalma anu hayang bahagia akhiratna jeung ilmuna, sajalma anu hayang bahagia dunya jeung akhirat maka kudu jeung ilmuna. Emut urang kabehan wahai santri, dina kitab Ibriti dijelaskan la tarum ilman wa tatrukit ta'ab. Jangan engkau ingin ilmu kalau engkau hanya tidur. Ninggalkan kepayahan. Hayang jadi sarjana, hayang jadi sarnaja. Pak, salah ngomong. Tidak mungkin Pak Guru Iqbal, gelar itu akan kita raih tanpa ada kita bersama-sama untuk meraihnya dengan kepayahan. Hadirin yang saya hormati, ini adalah motivasi buat kita. Saya bukan bicara tentang bicara lagi, cukup bicara tetapi ku tingkah pola, ku contoh geus aya teladan pikeun urang kabehan. Ketika bicara tentang yang namanya bekal, padahal jelas tidak mungkin seseorang akan mendapatkan suatu perkara tanpa salah satunya adalah bekal. La tanalul ilma illa bisittatin. Ingatlah dengan cara bahwa mencari ilmu itu, meraih ilmu itu tidak lepas daripada 6 perkara. Salah satunya adalah zakain, orangnya cerdas. Naon cerdas? Teu beunang ngomong langsung ngarti. Alif, alif, ba, ta, khalaq, qa. Qul a'udzu birabbil falaq, qa. Tebelat. Ciri di antara syarat hayang menang geura menang ilmu, cerdas. Wahirsin sungguh-sungguh, henteu cerdas tapi sungguh-sungguh. Naon nu sungguh-sungguh teu menang. Urang kerja sungguh-sungguh akan berhasil. Menjada wajada jeung sajabana. Dakain wahirsin wastibarin, bersabar. Dengan kesabaran Syahril Mujani, dengan kesabaran Muhtaram, dengan kesabaran Muhtadi, dengan kesabaran kedua orang tua dan seluruh keluarganya, dengan doa dan terus wasta'inu bisabri wassalam sehingga hasil ini. Ayo urang babarengan. Ini bukti hadirin. Teu bisa ku cara urang ngalamun doang di imah. Jikalau lah. Hadirin yang saya hormati, pantas jeung parigel lamun Pak Ustad Tohiri sakeluarga ngijinan kakakanda Syahril Mujani pikeun ngalaksanakeun nikah lantaran geus cukup syaratna. Coba tingali ku urang, lamun urang rek nguak atanapi ngambil hikmah daripada malam ini. Acara ini adalah acara walimatun nikah atau syukuran walimatun nikah. Tentu muktadol halnya kita akan berbicara tentang nikah. Dan apresiasinya adalah keilmuan dalam rangka menempuh nikah agar menjadi nikahnya adalah sakinah, mawadah, warahmah. Tidak mungkin tanpa ilmu. Mari kita sama-sama kaji aji babarengan. Naon disebut nikah? Naon ngaran nikah? Saha nu kudu nikah? Nya, saha nu kudu nikah? Saha nu kudu ditikah? Jeung kumaha perkara paedah-paedah santos nikah. Dan baiklah,
ngobrolkeun Sahril Mujani tos nu disebut panganten baru sing goreng keur ngobrolkeun panganten bari komo deui ieu malam-malam Jumat geus noelan bae Pak Guru kita teh Yahudi 70 asok ulah deui Pak Guru Iqbal ke tenang Pak Guru saik deui oh tuh kumaha orang jadi jualan bego lagi mahal Pak Guru mah. Hadirin yang berbahagia, Masya Allah, notabene pada malam ini adalah nikah. Wujud-wujud hadirin sadaya ayana urang kabeh ku ayana nikah. Ayana nikah lantaran ayana cinta. Baca ku urang ayat Al-Qur'an, balik deui ka rujukanana, balik deui ka Al-Qur'an bahwa wahyu Allah telah menyampaikan zuyyina linnas hubbus sahawah minan nisa. Kang Sahril Mujani semangat karena ada cinta. Cinta kepada siapa? Ya cinta kepada wanita. Masa sih kepada adanya keinginan sehingga berhasil satu cita-cita itu karena memang adanya motivasi daripada cinta sendiri itu. Mari kita kaji bersama opat perkara tadi. Pertama, naon nu disebut nikah, nu kadua saha nu kudu nikah, nu katilu kasaha nikah, nu kaopat naon paedah nikah. Siap opat bae lah urang cukupkeun 1/4 jam sugan beres siap ngacaprak madong nu nya ieu gampang bisaan bae sing horeng kita di geus hayang geura baralik kabeh ge berkat hasil bener akur iya cocok berarti aing mah tadi ngomong gitu aing mah. Hadirin sadayana ayat parantos dibacakeun ku Al-Qari tadi. Di antarana ayat-ayat nikah tentang faedah nikah, tanda-tanda kebesaran Allah adalah diantaranya Allah telah ciptakan yaitu makhluknya berpasang-pasangan. Khalaqa azwaja. Namun disebut nikah hadirin sadaya tentu teu aya nikah tanpa ayana asbab. Nah ini urang leuwih ngomongkeun tingali tina definisi Al-Qur'an bahwa wa khalaqnakum azwajan. Aku ciptakan kalian semua berpasang-pasangan. Aya langit aya siang aya puting aya siang malam berang. Semua beda sore ieu gede bahasa tah mah. Aya lalaki aya wadon aya enon deui aya sangsara aya bahagia betul aya ustad aya jamaah nu edan jamaahan ustad coprak sorangan bae udah tuh kudu karunya ka jamaah ustad eta kudu mere duit kana jamaah eta ya aya ente atuh kudu mah sorangan moal ka bawah eta lobaan mere ka dieu. Doakeun hadirin sadaya abdi keur belajar nyarios terus terang teh. Eta sakali deui bila mana aya nu manggil secara khusus ka abdi keur wengi ikrar ka bos satu diri. Pak Ustad eta manggil abdi. Lain ngabadalan mah kami masih ngaran Sarman. Lamun geus manggil kitu mah digenti ngaranna ki Bentar Pamungkas modar dia. Bos satu diri. Tanggung jawab kok bos aku, tanggung jawab. Hadirin sadaya, ya orang babarengan kaji. Eta makhluk Allah berpasang-pasangan, maka lamun urang tingali definisi bahwa Nabi Adam hari tadi surga, padahal hidupna di surga lain dina calolok teu betah sorangan di surga. Mala ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara an qalbil basar. Di surga can pernah ningali keindahan surga di dunia, can pernah terbersit dalam hati pun bagaimana indahnya surga. Bidadari surga jeung bidadari ada calulu. Curug bidadari ngolol kaduja surem mata poe tapi curug. Romeun. Ping-ping bidadari tembus pandang ari ting-ping. Pun pagunan Pak cari cing bae.
Ku gelis-gelis Nabi dah. Tapi tebetah Nabi Adam alaihis bapak urang kabehan. Nah sebabna tengenaheun teu boga pasangan. Atuh jajal urang di dia di dunya sanajan hirup lobaan tapi di imah sorangan. Tanya ka duda, ih hampura duda. Udah. Waduh. Bagan guru urang. Aduh. Aduh, salah ngomong mulai ya. Kurang kosan. Kurang lakukan mudah-mudahan boga bidadari. Amin. Ya Rabbal. Dunya lah kosan. Panjang umur amin ya Rabbal. Uli izin tak kolot hampura ta. Itu hadirin sadaya. Masya Allah, makana Allah ciptakan berpasang-pasangan. Urang tingali Pak. Lamun kurang rek dikaji tentang pasangan-pasangan ulakan ngomong-ngomong urang jeung pamajikan urang jeung jodoh urang, kisah real jeung Rancaluk jeung Bengkulu, jauh-jauh mendung. Terus kelopan gelis. Tetapi kis kitu kuduna Allah mere pasangan. Tingali di diri urang di awak urang, tingali Pak. Pak lamun teu percaya, tingali pasangan azwajan. Ping. Deket ping-ping, tit. Naik kaluhur saeutik. Pok. Hai harus sebutkan. Ping. Laju nonong. Irang pangaranna nonong. Itu geus kitu kuduna. Kesebenarnya masang-masangkeun Allah. Nah ini hadirin sadaya, sehingga terjadilah pernikahan. Maka apa yang namanya nikah? Hadirin sadaya, nikah terbagi dua. Ada menurut terminologi, ada menurut terminologi, bahwa menurut lugot dan menurut istilah, bahwa diantaranya kalau menurut lugot kata fikih bahwa yang nikah itu disebut ya adalah istima, berkumpulnya seseorang. Seperti kita malam ini, kita seperti bahasa lugawi dalam fikih, kita sedang menikah malam ini. Asyik ting torek. Itu nikah Pak. Tapi lain halnya dengan nikah kalimat santri. Lamun santri langsung bae nerjemahkeun nyaeta kalimat nun kap jeung hakna. Beberapa versi aya nunna nikmat kapna. Teruskeun. Nikmat kapna karasa hana haneut nonnya gitu Pak. Nikmat karasa haneut. Aya deui nu nyebutkeun di antarana nuna nikmat kapna kaifiat hakna hikmat. Aya deui nyebutkeun bahwa nuna nikmat kapna anu disebut naon ngaranna kamuflase anu hakna disebut hasanat. Kapna karohat, hakna hasanat. Itu masing-masing punya arti Bapak-bapak. Bedongna leuwih ti 2 jam ieu sateureun ya. Lamun kudu nerangkeun nikah ya. Geus satik-satik bae nya. Nya teh ngaji dong ieu di musala pindah ka dieu. Itunya iya malah betani nu hajat kula ieu. Ustaz geus 2 jam ya. Kurang satik doang. Kabahan. Nah, diantarkeun. Ya mau ketempuan bos sateri. Hadirin yang saya hormati, ini nikmat, ini nikah. Bagaimana terserah kita. Yang jelas, yang merasakan bukan Pak Darmo umpama, yang nikah dengan tentunya, yang masing-masing akan merasakan bagaimana nikmatnya nikah. Sampai-sampai di jero kubur sanggeusna mungkar nakir nanya. Ke setiap jalma anu di ahli kubur man robuka terjawab semuanya. Apa kata malaikat? Naum matal arus, tidurlah engkau bagaikan tidurnya pengantin. Kumaha kitu pengantin? Hadirin sadaya, li anna ladzati dunya arbaatun. Sesungguhnya nikmat dunia ada 4. Pertama minum, yang kedua makan, yang ketiga tidur, yang keempat jima. Ayo gerak. Jelema nginum doang temam, jelema mam doang tenginum, jelema bisa mam jeung bisa nginum, jelema bisa nginum tapi bisa mam tapi teu bisa es. Dibawa ka dokter.
jelema bisa mam, bisa minum, bisa es, tapi teu boga pamajikan. Rugi deui mah. Dua kali penalti. Sabun. Kita bosan. Apa kata seorang pujangga dari Mesir bahwa yang namanya nikmat dunia itu ada 3. Langsung yang pertama nyabak, mimitina nyabak. Pirang atau main hantem bae padar monok, kita dicabak heula. Main hantem bae bang umam Juma. Kadua akbal, naon nyium. Katilu ngasupkeun buarang we dia. Dari sadaya, masya Allah. Allahu Akbar. Mikiran kalau manut kawin berarti perlu dipertanyakan. Tilu kali final. Masya Allah. Salisma ditanggap puasa tehiri ngabentar beak ya penting ya. Tuh nikah. Naon nu ngaran nikah? Seperti itu nikah. Subhanallah. Nuna nikmat. Tanya kanu geus kawin. Saril. Pas ditanya Saril tiba kulo kamari. Kunaon Ril? Kadohong aing mah. Kunaon kadohong dia? Teu ti kamari kawin. Oh. Kisah Ril Bogor Iqbal. Ditanya kadohong. Orang kunaon teu ti kamari kawinna? Oh, neng, nu hade neng. Si ngamuk doang ya. Hadirin sadaya tuh nikah. Saha nu kudu nikah? Teruskan hadisna. Sebab nikah jelas, nikah adalah sunnah Rasul. An-nikahu sunnati, nikah adalah perjalananku kata Rasul. Paman ya'mal bi sunnati, barang siapa tidak menikah, maka dia bukan umatku kata Rasulullah. Walaupun dia tukang sujud, tukang sholat, tapi teu kawin, warro. Atuh lain eta geus kawin ieu pernah kawin. Itu balik bagara dendam doang amat. Jalan itu definisi nikah hadirin sadaya. Komo lamun urang ningali kana anu disebutnya bahwa nikah yang sebenarnya adalah sunnah Rasul. Makanya hadirin sadayana orang yang nikah bahwa orang yang nikah dengan tidak nikah, orang yang nikah sholat 1 rakaat ia seperti 70 rakaat. Salat maghrib 1 rakaat kali 3 rakaat 7 kali 3 maka menang 27 rakaat. Eta pikeun jalma anu gaduh keluar lamun sorangan. Karunya amat rok Masya Allah. Nah, hadirin sadaya. Ini nikah. Nah sekarang mari kita lihat siapa yang harus menikah. Siapa yang menikah? Lihat definisi apa yang disampaikan baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ma'syar sabab. Ya, wahai golongan pemuda. Kata Rasul, wahai golongan pemuda, jika engkau sudah cukup ya, maka nikahlah. Geus cukup syaratna, cukup sagalana, nikah. Maka jika engkau fa'ilam yastati tidak mampu, maka Rasul menyuruh kita untuk berpuasa. Karena dengan puasa fa innahu lahu wija, maka akan menjadi benteng orang yang tidak menikah. Banyak olahraga juga banyak puasa. Itu salah satu di antara tip untuk pemuda yang belum mampu untuk berumah tangga. Tuh, berarti sanu dititah ya. Anu bujang, anu canik nikah, anu geus nikah di asuh nikah di bae tenan. Ari dudak mah. Kitu. Keheula urang nyabrang ka belah mana ke? Itu hadirin sadaya. Jadi mari kita laksanakan sunnah Rasul ini. Alhamdulillah. Ya, ibadahnya ku Allah dilipat gandakeun pahalana. Pikeun jalma anu boga keluarga. Alhamdulillah. Mikiran tabaigeh, mikiran keluarga, bisi teu emam teu nginum teu bisa sagala-gala eta geus pahala pikeun pimpinan keluarga. Subhanallah. Berarti pahala terus pahala untuk kita. Orang yang punya keluarga pantes Kang Sahril hayang geura kawin. Sebab gede ganjaran kawin nikmat. Nih hadirin sadaya. Coba kita lihat.
Jadi seorang pemuda lah yang harus menikah. Mana kasa di mana geus mampu. Sebab nikah aya beberapa versi, aya versi sunnah, aya versi makruh, aya versi wajib, aya versi haram. Eta nikah. Nu mana nu disebut sunnah, nu geus cukup sagalana maka nikah. Nu mana nu makruh, can cukup. Can cukup. Nu mana nu haram? Nikah anu boga niat ngadzolimi ka pamajikanana, balas dendam. Kira-kira seperti itu di antara abdi pernah maca. Nya, geus nu sunah eta-eta. Jalma anu geus cukup maka harus menikah. Ya. Usianya cukup, dewasa, ya. Terus keadaannya mapan, haruslah menikah. Dan mana yang nikah wajib, di mana jalma geus teu kuat si antara hoda, eta wajib nikah. Saha nu kawajiban nikahkeun? Indung bapana kawajiban sampai nikahkeunana. Lamun si antara hod teu kuat. Wajib eta. Maka akhirnya nikah jadi wajib. Maka beda hadirin sadaya lamun urang hadir kanu sunatan jeung kawalimahan. Ieu penting ieu diundang walimatun nikah, kita hadir ka dieu wajib hukumna lamun urang teu aya darurat. Tapi lamun teu hadir ka dieu doraka, beda jeung walimatul hitam. Saha nu urang teu hadir ka dieu? Hop. Oh. Kurangnya ngobrol bae ya. Gas. Saha nu kudu nikah? Jelas. Seorang bujangan dan lain-lain. Adapun definisi nikah, pangkihu ma tobalakum minan nisa. Maka nikahlah oleh kalian yang engkau senangi. Lain nu geulis, lain nikah mah lain ditanu geulis lain. Lamun eta urang ditah kawin ka nu geulis, mana teuing ngeun ukur ayu ajhari Pak BPD kawin. Atuh nu kelas 3, kelas 5 eueuh. Atau nikah langkau dengan orang yang ganteng. Wah itu doang nang kula doang. Astagfirullahaladzim. Masya Allah. Atau kumaha nu sok biasa. Nikahlah dengan orang yang engkau senangi. Berapa masna? Kita kawinna sabaraha? Hiji ta dua pertama. Kamari debat tabli jeung ki ieu Pak Ustaz Tiri dengan Kifatul Atim Khotib. Dia menyatakan bahwa nikah itu sebetulnya yang namanya in itu. Wa in khiftum ala ta'dilu, innya in syarat katanya kalau dalam bahasa balaghahnya atau bahasa alatnya. Jadi kalimat kunaon Allah nitah nikah eta dua eta. Punten ya awas ya ibu-ibu laula macam-macam ka kula rek ngomong ya. Permisi. Jadi kalimat itu juga dua. Kalau tidak adil dua, satu. Pertimbangan lamun urang ningali Mahkamah Agung, ningali pengadilan kan eta logona kan timbangan. Aya ditimbangan beladi aya. Lamun anjeun teu adil hiji bae teu kabawa mah. Maka kalimat nage masna dua kawinna teh titah nage. Cung mana nu dua? Iya. Wah, mampu. Masih Bu, permisi Bu, kula mengerangkeun ya. Wa in khiftum ala lamun teu mampu dua teu adil hiji pagoro. Ai hiji mah teu aneh, pira ku teu adil hiji. Teu mampu ge ulah kawin, ulah nikah. Tukang mah dua mah. Berarti nikah lamun mampu pertama dua heula, lamun teu adil hiji. Mun masih adil kan itu terus tilu opat nikah tuh. Dua heula. Masya Allah. Kenapa Ustaz heula nu dua ya? Mohon Bu, hampura Bu. Ya, taya nikah. Saha nu kudu nikah? Jelas. Saha nu kudu ditikah? Saha nu kudu dinikah? Jelas hiji awewe, hiji parawan, anu paling bagus adalah gadis. Sebab kata Rasulullah, gadis itu lebih menerima dan lebih tuhur bibirnya. Seorang perawan tuh. Adapun Rasulullah menikah dengan seorang janda. Atau kemarin kalah. Ulah bisa ngomong eta mah. Sok urang diulahkeun, jeung urang mah geus pandeu di datang lagi. Teu naon.
Cuman Rasulullah memang betul ketika melihat Rasulullah tidak menikah kalau belum wafatnya Siti Khadijah. Jadi Siti Khadijah wafat baru nikah. 9 tuh. Siti Aisyah, Hafsah dan lain-lainnya. Istri-istri Rasulullah. Jadi Rasulullah tetap setia pada Siti Khadijah. Ya, seperti itu. Nah ini, siapa yang nikah? Kepada siapa nikah? Tentu kepada seorang wanita yang kita cintai, Pak. Jadi sekali lagi bukan masalah cantik. Bukan cantik yang membuat cinta, tetapi cinta yang membawa cantik. Ulah macam-macam, Pak. Ayah di jalma jangkung di pendek, ibu apa ngomong di dinya laptop. Di itu cocok mau geraba ditonjok geraba. Macam-macam datang jodoh nak itu. Cek urang, cek mana nama Arjunaku. Udah anak 10. Umpama ponten lain ngejek naudil kercontoh. Ini Pak. Ya, siapa yang harus ditikah? Siapa yang harus ditikah? Wanita, Pak. Wanita yang mana? Ya syukur-syukur wanita yang sesuai dengan sabda Rasul. Rasulullah menyatakan bahwa tungkahul mar'u li arba'atin. Nikahilah wanita itu dengan 4 perkara. Li jamaliha, kecantikannya. Li nasabiha, karena turunannya. Li maliha, karena harta kekayaannya. Li diniha, karena agamanya. Cuman yang 3 itu tidak penting. Yang penting adalah lidiniha, untuk kesakinahan, kemawadahan dan kerohmahan. Pentingkah cantik? Penting buat kebahagiaan kita. Pentingkah harta? Penting. Pentingkah turunan? Penting. Tapi jelas hadirin sadaya dijelaskan di salah satu slogan bahwa as-sarafu bil adab la binasab. Orang mulia itu bukan karena turunan, tetapi dengan akhlakul karimah. Sana aja jelema loba brok di jeru, brok di pangkok, ngalayah di tengah imah, tapi akhlaknya bejat, tetap tidak bisa. Mana cek bahasa orang, cek bahasa rancalut, nu kumaha kudu dipilih awewe? Dan, den, don. Dan bisa dan den bagus agamana, don dunia naloba cocok begitu tak ulah ge hayang kene ngendong na zaman kuari mau deui Kang Sarhil are saya dong gitu teh hese ya. Dan den ulah nu dat ditut terang dat ditut dat tisolodat dot gede hitut ting goreng gede hitut nong tolong ganda. Nah ini hadirin sadaya, ini masalah nikah. Ya, hampura ya judul lagi nikahinya. Jadi kalau ngomong nikah bayi ya, hampura ada ngabibita ke. Itu hadirin, ya, itu nikah. Kepada siapa kita nikah? Ya jelas. Nah, dia nukatilunan tadi, nukatilunan masih ingat tak? Nah nikah. Sahanu kudu nikah, kasahan nikah, katilu paedah nikah. Jelas Al-Quran ngajelaskan jentre wa ashiruhunna bil ma'ruf. Pergaulilah istrimu dengan ma'ruf, dengan baik. Pak, lamun bapak hayang rumah tangga harmonis, maka kudu siling hargaan. Karunyaan pamajikan urang. Nah sebabna hadirin sadaya bahwa lalaki boga 4 kewajiban anu teu kurang terlebih. Ketika manehna emam, maka kudu mampu merek emam. Ketika manehna berpakaian, maka kudu mampu pakaian. Cek bahasa urangna, imahan sing pageuh, pakaian sing weutuh, heesan sing sampe. Oh. Ya. Oh si hadirin sadaya. Itu di antarana. Sakali di sana teh Pak. Hiji imahan sing pageuh, bere emam sampai ka sebo, sarean sampai ka salah ngomongnya sampai baru ya diri sadanya imah sing pageuh awas ulah pohon. Nah ieu kewajiban lalak, kewajiban awewe panggancang tadi 15 menit bawa lebih guys. Nah kewajiban awewe Pak, hiji awewe masak, kaduana nah Pak masak,
Geus kitu kaduana nangkarak. Katiluna si wedak. Eta awewe. Coba tingali mantap nu disebut awewe kudu ngeunah angeun. Ngeunah pasanganana. Ngeunah angeun tarimaan, hampuraan. Henteu cemburuan jadi awewe. Awewe apa ulah cemburuan teu cara lalaki sebab lalaki mah teu beunang boga pamajik teu beunang sabab awewe mah teu beunang boga salaki leuwih ti hiji. Ai awewe mah ai lalaki mah ngeuni pamajikanna bisa leuwih. Nah, hadirin sadaya. Ya. Jadi ingat-ingat bahwa faedah-faedah ini kalau disampaikan ke orang yang sangat bijak, ini tentu tidak akan sampai beres satu malam, Bapak hadirin sadaya. Tentunya kita bagian daripada hasil daripada nikah. Ibu bapak, ieu urang kabehan kamari hasil naon? Hasil enak. Urang kabehan hasil enak ya, tinggal nunggu. Hasil enak. Ya hadirin sadaya. Jadi itulah hadirin sadaya bahwa nikah adalah bagian daripada sunnah Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan apa yang telah dilakukan oleh Kang Sahril ya beserta istrinya juga keluarganya Pak Ustadz Tohiri ini mudah-mudahan Allah senantiasa memberikan yang terbaik, yang teristimewa. Mudah-mudahan pasangan ini dijadikan pasangan yang harmonis, sakinah, mawadah, warahmah. Demikian Bapak Ibu hadirin yang saya hormati. Cek paripaos teh mah lidah tidak bertulang, bibir nantekeun Pak. BPD, bejaan ge bantuan geus penting. Lain deui bahasana geus penting mah geus aya di imah panas geus cek pamajikan ieu. Tapi sadaya geus sakitu hadirin anu mulia atuh mungkin seueur anu kirang kahartos. Mudah-mudahan memang eta mah bagian tina kealpaan pribados. Tetapi ketika aya hikmah anu tiasa kacendak, ilmu anu mungkin pantes jeung dimanfaatkeun ku hadirin sadaya, maka ieu bagian daripada hidayah Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan hal naon anu terjadi penting ieu terlepas daripada rahmat Allah, tur mudah-mudahan urang menang ridha Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ya. Mudah-mudahan hal ieu ngajadikeun hiji cukang lantaran pikeun urang sadaya menangna hiji karidon Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Akhir kalam khutbah soba wada makadar cendak nu sayana tinggalkeun nu awana hadirin sadayanya. Mudah-mudahan urang sasarengan nyendakna ulah salah kuping. Wayahna sendal nu bagus mah ulah main cendak bae sebab boga batur. Akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.